setan dilaknat. Alayan nyebat asmaning Allah kagungan sifat murah sifat kasih. Yang benar cari tawayang menjadi perlambang jeruk manusia digelar gemar jabadan. Adu dipimpingan besilip sindir di halangan silopasa sinitan. Alayan dirimbunan simbol kuarin zaman diwari. Anu aya 48 kali nasarang kewajiban manusia milik manusia diwajibkan tapakur tanah kursan pasang. Pacayos ini bisa bola menanggung turmanjung di kerajaan Salaka Negara. Daerah SMA obat Manegang tempat maluru ilmu pendidik hati awakmu pangaweluh. Ibarat kawat aguran di muka tempat panggorganana jika mau dibuka. Ajalikeun manusia luhur ilmu jembar kumana laut. Tur nangtung jadi papayu. Maronda mana cikopi deh? Dong pahit-pahit sedang murah gula nakau tadi kau aduh bagaimana sih negara Indonesia teh sekarang teh riweuh euy kaayaanna teh. Banyak bencana alam. Wah, banyak kasus euy. Wah, kasus naon wae cenah pot? Bencana alam. Tiap-tiap daerah pasti kena bencana alam eta teh. Wah, contohna di antaranya longsor ketiga Kloy Miami apal Miami eta cai laut anu naik ka darat geuning tsunami. Tsunami naik terus digentos atos jam 3 hari tau ge tsunami. Bener Kloy kahuruan Kloy rupa-rupa sajabat di bencana alam eta teh aya meulawi rujak tibatan bencana alam. Naon cenah bot? Naon? Meulawi rujak tibatan bencana alam nyaeta bencana alam. Pangna aya bencana alam kieu teh kumana ahlak pamuda-pamuda di urang teh geus teu baraleng. Betul apa betul? Betul. Iya dong. Makanya pancen katerangan oge da pangeran moal pada dolim ka makhlukna lain. Betul. Iya dong.
Sajabat itu di bencana alam teh loba kasus ayeuna teh. Pembunuhan mah, perampokan. Sajabat di perampokan teh aya pencurian. Aya nu lebih parah, Bos. Aya nu dipalak. Terus pelecehan seksual. Pelecehan seksual teh cubak-cabak itu. Tapi lebih mirisnya iya pelecehan seksual teh sekarang itu bukan hanya kepada perempuan saja. Iya, kepada laki-laki pun pelecehan seksual berlaku. Dah lebih mirisnya teh. Daya na oke loba lalaki anu diperkaos. Hah? Oh, diperkaos. Iya, diperkaos. Daya na anu diperkaos teh lain awewe unggul dah. Lalaki oke itu. Wah. Cubak-cabak kana si tahun. Si tahun eta we Epot di dieu beraraga naon? Oh, ieu teh dina raraga bidang karya Sekolah SMA 4 di Litung Seni Ulisrawa. Ya, saya suka nih anak muda zaman sekarang yang suka akan seni. Iya, karena kalau bukan anak muda, siapa lagi yang akan meneruskan seni budaya ini? Betul apa betul? Betul. Iya dong. Ayo. Jadi teh, bapak kasus ya, bapak kasus. Jeung deui leuwih mirisna teh aya nu leuwih miris. Awewe zaman ayeuna loba pisan paolahna. Ulin kucing geus biasa jeung jalukna. Aduh, geus eueuh kadera. Geus eueuh kadera. Awewe zaman ayeuna loba pisan kahayangna. Jalur memodal kumaha oge asal lobahan kana. Darupa momal di dulu, yang penting motornya ke CRF. Lamun ke CRF fiction, lamun ke fiction vario. Ya, kalau tidak vario PCE. Kalau tidak PCE kan meh. Yang mulai ke kali Supra Maghrib. Supra SL. Kali Supra bapak mah ada mulai kan. Ayo. Salah gitu. Kali yang sahabat. Kawasi dawala tadi. Mana? Mau naon tadi Jom. Oi. Cik tadi selain tadi, bawa daun, dia, kita pemaledok agiling tadi, guys agiling, pemaledok agiling tadi mau jadi guys, dia teh kaulinan nuker ngetren, oh, dia teh, nah siga dia, kita mah, siga mau, siga siki. Awal. Sika tahun gini gitu. Iya telap.
ieu teh ngalamat teh lato-lato. Lato-lato mah gambarnya geuning usok di ceplakeun kana awak. Eta mah tato atuh. Oh dadao. Oh tos digentos. Nah, di mana toge eta? Diganti itu naon? Geus ah, wing rek kuling jeung barudak ieu momen ieu. Momen lato-lato. Ya, rupa-rupa anu ngetren ayeuna teh euy. Lato-lato sagadaon. Da cek dewek mah siga momen anjing. Ayo. Baik laptop. Seni dan budaya. Setiap daerah itu pasti memiliki budaya dan keseniannya kan? Iya. Tiap daerah, tiap kabupaten pasti memiliki seni dan budayanya masing-masing. Iya, di antaranya seperti di Menes aya budak Kepang. Terus di Banten aya debus di Banten. Aya debus. Di Paneglang aya pencak silat euy. Rampak beduk. Wah, rupa-rupa banyak kan. Kalau dibahas satu-satu gak bakal rengse sapoe. Nah, ada yang unik nih. Yang uniknya ada, yaitu di Jawa Barat. Kesenian, seni tradisi, yaitu wayang golek. Iya, kamu tahu wayang golek itu apa? Tupan aing. Dah, Mbak. Ayo wayang teh ternyata wayang itu ternyata sih dia meninggalkan aku. Meninggalkan nanti dibawa pakai fiction. Ayo. Hari-hari we kaduluk ge. Padahal katanya pada we hari-hari we. Ayo. Awal zaman ayeuna. Wah. Teuing muara sawe kawan. Nah, wayang itu asal kecap dina bayang. Jadi wayang itu asal kata dari bayangan. Bayang anu mana? Anu bayang manusia anu hidup di alam dunia. Tuh. Kenapa bisa disebut begitu? Karena dalam dunia pewayangan tidak ada bedanya dengan dunia kita. Menceritakan salah dan benar. Iya dong. Juga lamun cek dalang jama cek dalang aya wayang teh seni adiluhung anu dipipiningan ku silip-silip dihalangan ku siloka sasmita kalayan dirimbunan ku simbol zaman Kiwari. Jadi di dalam wayang itu banyak terkandung simbol kehidupan manusia. Contoh seperti Semar. Kalian tahu Semar? Tahu? Yang jelas bukan Semar Mesem. Jadi Semar teh pembentukanna teh beungeutna teh bodas. Awakna jileung, mawa endong, bari kosong. Tah eta teh simbol hungkul. Heeh, tidak kehidupan urang. Aya manana teh euy. Ai beungeut bodas teh nyaeta gambaran hate.
gambaran hati tinggali di mana jelema keur baeud mun hatena keur riweuh pasti kana beungeutna teh baeud. Betul tidak? Lalu wayang itu seni puncak. Karena wayang itu meliputi seni peran, seni suara, seni musik, seni tutur, seni sastra, seni lukis, dan seni pahat, juga seni perlambang. Seperti yang saya katakan tadi. Jadi itu dalam masalah wayang teh. Buran apa? Sing pan di Malaysia aya Pencaksilat aya padepokan ngaranna Maung Pande. Iya, nah itu tuh wah. Aing bisa tadi. Bisi aya kapal lewat di Jawa Indonesia. Lamun teu percaya kabeh Jawa wae Indonesia ku aing ditangkap. Wani kok. Hah? Emang wani. Nah wani gitu. Wah. Endo atuh. Runga. Oh, dah itu balon pedus. Sing balik ah.
Udah. Lalu makuri gerakan teh halus, gerakan mah halus. Dan goreng ahlak siapa? Tuh yang ngomong kana pribadi. Tamakin. Tahun. Cocokan euy eueuh. Alah sia. Ya. Kembali ke laptop. Jadi kesimpulannya